Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun, wasta Nisya Rahmalia Fitri ti 10 IPA 7. Bulan masih nu baheula. Karasa ayeuna mah yan lalampahan teh geus natrat kajengan di pengkolan. Bulan bingras keneh nyaangan lengkah gejet urang nu ngandelkeun gandeng basajan. Yan bulan masih nu baheula, najan cahyana dicangkalak katurunan wirahmana angger meureungan rengkak urang nu estu rimbil ku harepan nu can kalakonan. Tanah Sunda karya Ajip Rosidi. Hejo pagunungan, paul lautan. Hejo paul langitna hate kuring. Masing di mana kuring nangtung, masing ka mana kuring leumpang. Tanah lembok matak betah, angin nyeot nyium tarang. Masing di mana anjeun nunjuk, masing iraha anjeun cumeluk. Kuring momung pang kuring rek datang, neueulkeun tarang neueulkeun jantung. Kuring tungtung teuteupan, kuring tungtung teuteupan. Tungtung bedil ngincer dada. Kuring geus nyaksian getih ngabayabah. Kuring geus nyaksian panon carelog tangga. Maranehna nu mikacinta lemah cai, ngalungsar teu walakaya. Kuring geus nyaksian rajapati teu pilih wanci. Kuring geus nyaksian nu ngarinah beuki genah, maranehna nu ngabela tanah karuhunana diparaksa kudu aringah. Langit hibar lembur musnah, walungan banjir ku getih, sawah ruhay huma burahay. Angin ngahiuk purahan pitnah, hejo pagunungan paul lautan. Taya kamarasan ngan ku teu geunahan. Hejo pagunungan paul lautan. Ta aya katentraman ngan ancaman.